Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Puja serta syukur dan sanakan kehadirat Allah yang Maha Ghafur, Maha Rahman, Maha Rahim, mempertus memparin kenikmatan ke orang sedaya, menghubungi kenikmatan iman serta Islam, kenikmatan hidayah, istiqomah, ini kenikmatan sehat jasmani rohani. Alhamdulillah, dinaungi ayana orang sedaya masih kena tiasa kapilin ku Allah, tiasa bakal pengariu dina majlis riyadhah. Mudah-mudahan kumpulan orang sedaya dina iya kesempatan jatuh wasilah orang sedaya isukan dia sapa kapal di hari ini isukan Allah. Amin atuhai. Amin. Mung tamu ngari undi ini. Kayak gitu. Namanya ya tauzi matos seulah tiba-tiba yuk ngawilu jangkain kasadayana kanu langka kadia rino remon mahmo di mulu jangkain. Alhamdulillah sanaos cuaca hujan tapi jemaah sekimah lumayan oke ayah nuga biasa hadir nusuk beriasa rombongan di pontir yang kuat si gunung jalanan masih nuansa namanya nuansa bahagia berantas saya dengan punken. Jadi lemon ayah nemaut ulah sedih ulah mukulnawan bunga. Jadi mun marane para hewan mereka atau nah naon kudu sedih atau ditinggalkan kumarane dah pusing lah ya. Ya mudah-mudahan sing terrepon aku umur sedaya namun tah sebab pribadus mendakan keterangan jama nutu siapa ima jama sesat sebab ari jama maote jama balik ke lemburna balik ke nugaduhna mata pun urang di panyabaan aya panggero ceng balik ke lembur pulang-pulang ke Jakarta ongkos ke Woka di lembur pada ngebelanda mbok mau balik deh kira-kira ada jama bermasalah ya bermasalah kuruna bunga rek balik deh maka sangkan urang ulah hayu wae roba innalillahi ketika maut teh dari innalillahi teh lain ciri musibah negeskeun bahwa segala perkara teh datang ti Allah mulang ka mana ka Allah jadi mun bodas mah lamun hayu maut entong innalillahi deui tapi naon alhamdulillahi rabbil alamin moga nyorang kabaca. Nah, soalnya nu anehnya urang mah, gitu. Supaya naon ayat persiapan, tongding ceri, itu, tongding ceri, mual deh lah, ayo mana supaya mual ceri kia ayo, yang dikubur di mana bang dari, dikubur di mana, ke kenang kuda, urang munajat roja ka Allah terjadi masalah bahkan kudu sangkan urang kagolongkeun jalma-jalma anu senantiasa aya dina ridona urang geus kudu menta husnul khotimah tapi menta mah alus di ayeuna jeung alus salawasna sebab lamun ayeuna doana hayang husnul khotimah wae jadi saprak marane nuturkeun urang teh ngaliukeun we hayu. Ketet alus-alus tungtung unggul gitu kan. Makana kemah mentana urang supaya alus salawas. Ulah alus tungtung da unggul. Sebab ari kahayang mah cantang tu sesuai jeung bukti.
Entah kemal mau ngadoa teh ya Allah, mudah-mudahan abdi kagolongkeun jami-jami anu sae salawasna. Ulah sae dina tunggungkul. Sebab naon capek. Alus tungtung tapi di tengah-tengah jeung di mimiti betan. Anger weda. Urang teu narima hisab. Bisi engke ku alus ijabah. Alusna teh tungtung naungkul. Ari mimitina jeung tengah naon? Butuh. Nah. Kemah cuara dari lain dirobah ditambahan saya tih mentana sangkan urang teh biasa sae salawasna disaprak urang eling wawuh gitu. Nah soalnya kena jadi motivasi lah selalu tungtung nawe penting nama urang teh gusuh lima goreng terkenal sok ekno doa maca husuh lima sae oke tanya ajaran saya kenal ngan urang suhunkeun supaya urang teh teu capek teuing hirup bisi diijabah ku Allah dina alus tungtung wungkul sehingga keur ayeuna perjalanan keur hirup keneh teh urang teh hayu butuh hirup nya urang dirobah seutik lain diganti dirobah ditambahan kitu supaya urang salawasna kaya leuwih para muhibin muhibat sadaya rahimakumullah. Pepujuh umat yen nungaran muhasabah teh nungaran-ngaran balik teh kudu jadi tujuan anu memang bungah. Gua kapungkur geus kabahas aya tilu waktu anu ku urang kudu ditungguan. Tapi nu jadi persoalan nak gawe naon urang bari nungguan eta teh gitu. Hiji nungguan waktu salat. Dua nungguan waktu maot, tilu nungguan waktu hisab. Tilu perkara anu eta ditunggu-tunggu teh anu bakal pihariwangeun. Sebab nu ngaran maot jama poe embung. Anu ngaran waktu salat ieu urang sok talangke komodi ngarepan hisab. Urang mah jama anu mun dihisab teh tadi ku abi wawan geus didongengkeun dicaritakeun mun dipikir-pikir ku urang mun nyimak kana tausiah guru urang sadaya naon nu diperbuat ku urang teh lobana mah sia-sia sabab segala perkara nu dijieun teh loba nu dicontohkeun ku Rasul teu ka mana eta nyontohna itu. Nah maka sing matri naon nu nembe didugikeun ku abi wawan bahwa ari di Islamah urang teh sagala teh diatur. Sok sanajan perkara anu mubah anu wenang seperti dahar jeung sare gitu kan memang nomor mubah teh perkara teu diganjar tapi jadi diganjar lamun cara sarena cara sare Rasulullah. Dahar mubah wenang nya mubah teu diganjar teu disiksa. Ngan lamun tuang na cara tuang Rasul maka jadi ganjaran eta nu disebut perkara atawa amal dunia jadi amal akhirat. Jadi aya amal akhirat nu jadi amal dunia aya amal dunia nu jadi amal akhirat. Ciri amal akhirat jadi amalan dunia urang ibadah duha tahajud maca Quran salat teh amal akhirat. Ngan disandarkeun keur kapungpang abotul dunia. Udang tahajud hayang ieu hayang ieu hayang ieu lebar. Itu malah mun bisa mah usahakeun amalan duniawi sing jadi amal ukhrawi. Perkara anu sederhana anu simpel anu jiga eueuh pahalaan tapi berpahala gede gitu. Nah kasih urang ayeuna mah jalmi boro-boro ngajadikeun perkara dunia jadi perkara akhirat nu aya mah amal akhirat ge kalah dijeun amal naon dunia. Maka ulah ngamumubah keur mah urang teh minangka waktu anu dipake eling dengan saeutik sapeu-sapeutik katambah deui eling nage ka cara erek gitu kan sesa umur lamun ku umur syariat geus tinggal saeutik gitu.
maka simboga banyak amal-amal anu istimewa, simboga amal-amal anu mantap muradkeun dosa-dosa, jeung simboga amaliah-amaliah anu parat eta amal teu dugi ka akhirat. Urang target bahwa sok naon si anu mantap jadi urang embung paeh teh. Naon nu mantap jadi urang hoream nying harupan maut teh naon? Budak biru geura beresan. Ah, wah urang depan hirup kieu keneh geus teu kuat beresan, bener teu? Wah, ulah keneh hutang atuh geuwat geura ikhtiar bayaran. Ah, urang mah kieu keneh ibadah ge can boga bekal jang bawa mah atuh geuwat geura gura biru nengan naon bekal. Jadi ulangan saukur dina ditungtungan dina bahasa can siap can boga bekal. Geus nepi ka dinya mah mikir teh. Mikir can boga bekal. Tapi enggak jadi nepi ka dinya. Can siap can loba kena dosa itu tobat henteu. Itu sedangkan anu ngaran maut teh selalu membidik ke urang sadaya setiap saat. Terus itu. Nah, jadi ulah sampaikeun ka urang sadaya geus sadar bahwa ari maot teh pasti, jeung urang teh geus sadar bahwa urang teh can boga bekal bawaan mulang gitu. Tapi ngan syukur pindah sadar ukur. Nah, maka engke insyaallah ngawitan buka awal Rojab, buka pertengahan Rojab di pondok-pondok tirakat baris diayakeun program sanlat katenapi pesantren kilat anu waktosna tilu dinten di segmen awal nu tilu dinten eta teh memang diprioritaskeun kangge sepuh tapi nu anom ge ari sakira-kira teraruh masa boga dosa mah jeung masalah tiasa ngiring. Nah, doa eta program nu tilu hari teh ya bisa engke minatnya kita aya formulir ieu tiasa milih. Engke pondok tirakatna tiasa milih hoyong di mana. Insyaallah engke di setiap pontir anu teu siap panitia engke disebikeun murobina kerja sama sareng MUI. Nu kahiji nya eta mengidentifikasi masalah. Jadi si santri teh ditanya jika masuk ka IGD diobservasi panyakitna naon. Loba hutang, loba masalah, loba kabingung, loba kariut, segala we, jauh serpasi. Terbuka we di dunia mah, tu bisa ngaji, tu bisa sok bebeja we, ke ayah di ruangan khusus di taruh situ. Tangke ayah tim, anu ngabantos mengurai sakuat tenaga, sabisa-bisa dibantuan. Mau nuboga musuh didamaikeun, nuboga masalah dibantuan diselesaikeun. Nah, setelah engke diperiksa geus kapanggih panyakitna tangke ieu ieu mah asup ka poli ieu jiga kitu lah model. Namun salajengna bimbingan taubat itu taubat tangtu taubatan nasuha lain sembarang taubat. Jadi bisi engke urang masalah loba ari geus mah ka daftar kacatet ka identifikasi saacan urang maot teh urang geus muhasabah. Kan sanajan masalahna can beres, tobatna eueuh salahna, gitu kan. Nah, saatos dibimbing taubat, kadituna teras diajarkeun hal-hal anu bekal-bekal ibadah di antawisna bab taharah jeung bab salat eta anu paling utama. Tah kadituna engke mengisi kehidupan sehari-hari tos didamel kurikulumna mah insyaallah kitantun nyebarkeun selama 24 jam bagaimana pola hidup seperti baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tilu poe teh lain lulus hade balik heula engke diga asup heula kunu sejen. Cuma engke setiap netos ngiring sanlat tilu hari uih nyanak jadwal. Nyanak jadwal teh mimiti gugah nepi ka bobo deui da manaon bae kitu salira teh. Cenah ke can warok bade ngiring di mangga. Kan. Tangke terus aya nu 3 hari, aya nu 5 hari, 7 hari, 8 hari. Insyaallah engke pimpinan-pimpinan atuh napi murabi pondok tirakat di awal Rojab engke dimusyawarahkeun saha wae nu siap jadi tuan rumah.
kangge ngiring di eta program. Naon maksudna diayakeun sapertos kitu? Ayeuna kan urang ngaos mah sering, ruang riung sering, tapi teu kaevaluasi. Urang imah tang-tang evaluasi wae kitu. Wayahna 3 poe mah mariatnakeun. Tadi tos nyambung pisan sareng Abi Wawan padahal mah teu badanten kitu kan. Ulah dugikeun ka ari jasmaniah urang teh. Diperhatoskeun tapi ruhani urang diantar. Jadi ge program 3 hari teh geus we anggap urang teh keur ka IGD ka rumah sakit cek dokter wayahna cenah dirawat 3 poe tadi gitu. Diatur ku dokter teh ulah kieu kudu kieu itu teh jang memperjuangkan jasmaniah. Piraku urusan ruh, urusan batin, urusan anu mempengaruhi bahkan parat dugikeun ka akhirat. Ku urang teu diomehan gitu kan. Nah insyaallah ya program mudah-mudahan program anu maslahat kanggo urang sedaya ya. Supados hirup urang teh bener-bener henteu sorangan. Saha nu apal? Ternyata masalah anu ceuk urang beurat teh ceuk babaturanna enteng. Bukan ke saling melengkapi, saling mengisi itu. Diurai masalah hiji-hiji. Lalu kita enggak urang mawar kacandak permasalahan atau wahiru terus ya di hukum masalah karena ya urang salah di nangalengka. Anu kedua penting ada diumumkan dia lah insyaallah ke dina guru oke dina ka pimpinan dan pontir beliau aya nu minat dan insyaallah ari ibu-ibu mah jamaah uan sok biasa di pontir sadaya lagi berminat kamu ngiring mungkin ada persoalan jadwal hukum. Nuka dua, panginten perkawis santri. Nusa kumaha kemari dievaluasi santri acan libur, ya harus libur. Alhamdulillah, ayeuna nambihan tenaga pengajar. Mudah-mudahan ku nambihan tenaga pengajar murang kali asal nuju marunduk di dieu. Sing jaranten murang kali anu soleh-solehah kalian keng ewan manfaat. Namun panginten sakumaha kemari hasil pribados dialog panjenengan sareng beberapa terapis oke beberapa rekan pribados kirana panjenengan di maombodas mah kelas atau napi wono naon tahapan-tahapan santri teh nu 3 kelas teh anu disebat ula usto sareng ulya teh benten sareng di pondok pesantren janten loka sebat kelas ula, kelas ibtida di Padepokan Bung Budasma santri musakola gitu. Jadi sadayana lebat kelas ula, kelas ibtida jadi teman ngahanca di meeting, ngahanca diajar Quran diajar kitab dan segala macam eta kanu-kanu pangandu eta di kelas kitu dipisah di nusakola hukum sebab hari nusakola mah minimal murid masa ternyata mua kurang di 2-3 tahun. Nuka dua kelas wustona lain kelas nulis naik tina ula tapi wustona teh kelas santri rehab. Jadi kelas santri rehab kelas wusto ari ngaosna mah ngiring sareng kelas ula jadwal rutina nama tapi anu kelas wusto aya kelas khusus nu dicana kaluar ka pondir-pondir diajak keliling mengenal alam rasmi terapi gitu kan. Senestanta. Nuka tilu aya kelas ulia. Kelas ulia teh kelas anggota khusus. Bisa aya nu hayang diajar naon gitu kan. Secara khusus eta namina kelas ulia. Eta mah temporer. Jadi henteu kedah mulak di dieu. Tanuka tilu panginten enjing malam Ahad subuh. Di mana sih aya masjid besar pemarican teh? Kota. Kegiatan baik kesubuhan. Ya nu bade ngiring panginten ke malam Ahad. Urang tos di mana melah kempol nama boh di majeti boh di mana gitu. Jelas panginten ke subuh jenari ngabujeng ka lokasi ka Masjid Agung Pamarican. Insyaallah gabungan saya panginten sareng baik kesubuhan anu tinusan. Kade nu
Ari ulah mikir ka ayo dipake bigar subuhan ari subuh jam 7. Komo ke subuh ngarakeun aya tadi antarana. Ye. Mah kudu diganti ulah bigar subuhan kitu mah. Bicara bigar burangan we geus. Ngarakeunnya. Ade wayahna anu garaduh motivasi anu garaduh kahoyong supaya urang digiatkeun dina diringankan dina bugar subuh oge tiasa ke urang tabaruk tabarukan kana tos rutin tiasa ngiring mangga urang memotoran urang dialajar lah keun wae meureunan ek nu motor kumaha wae ogena ngan ulah bae ka dina mobil aya judul pikeun subuhan aya pake mobil nyarakeun sepnya eta insyaallah engke anu caraket khususna nu daerah Banjar pangeran disaga urang abringkeun nu teu rancah bina bade ngiring mangga urang hasilna terakhir lain dan alhamdulillah nu kapungkur dina minggu-minggu kapungkur ku urang didoakeun pangersa panglima sareng Kang Haji Madi pangindantos kembali ke tanah air beliau sekitar 2 minggu ya 2 mingguan kemari ibadah umroh hanya nak oleh-oleh ya ayah kurma serang cengi jam-jam ya mah asli lain cina galon ya mah asli nangiyuk di situ ya sing mahi ya sing mahi ya awas tinggal gua ayah itu mahi maya saya tiga wang le tadi ya bagikan kurma nih cia wang kasih salah jam gua bagi dia seorang punten mengasih sebagai tuan. Nang wayahna maca lah selawatnya. Hiji-hiji wae hiji-hiji. Oh bola batu imah berkah. Tayo sa seloki sing sarabot ewang heula. Imah sing ngajampean. Mudah-mudahan dia ku muangna korma serangga leut cai zam-zam asli urang sadaya dibersihkan lahir dibersihkan batin oge tiasa kapanggil tiasa hasilkan urang ibadah haji oge umroh ka Baitullah. Nah moal teu macarana ieu sok pilih ka ieu. Aya korma ka ibu-ibu ya. Cara ke ibu bu, so, nah, saya cara ke ibu saya. Apa sih kan? Sergot, wah bapak boleh berhenti. Nah, insya Allah. Jalan sini jalan. Rijal, Mang Dery, Amin, Tasya Tetanu, Barudak, Santri Rehab yang Santri Nu Balagur Pisan, Sing Mahi, Eta Dua Gelas, Susaria Pak, Santri Kewa Sergot ya Cerut gitu Enggak, saya gitu ya, sungguh Mahi Pak, men Itu bareng itu, tuh udah, Santri, Mesirnya Bagalah kerek sare esok di bareng bulan sembrek elang tunggu bagalah bayi mah. Esok makanya doa. Abi mau mana nyari nanti. Abi. Esok jelas punya lirik teman. Oh, mahi setengah jam pengen buat tembak iya. Oke. Apa dia Erika? Men, senang kabar kan Men? Men. Sok mudah-mudahan sing ugra do panyawat sing daraman. Kan acan Men, tukang-tukang Men. Tak? Nawana. Panhu ai teori geuni bawa ka dieu kelas kene teh. Belengong ya. Tugas geus cager teh. Ibu-ibu sadar urang eta?
10. Ibu ibu sebenarnya sih 10 aja. 10. Ya ibu ibu punya. Ikan ya ibu ibu. Tegasan buat deh. 10 baik gitu. Sebenarnya 2 di ini ibu ibu 2 wadah di. Sama meh ngadoa, ngadoa buat majlis. Gimana ambil barkah weh, setik lewang ceng. Jadi kira-kira panglima mau mau sakit aja nggak? Kalau pakai sulap ya, itu sekali dia. Kan hanya lu asli pak. Mesti aja lu kurang sebel, nggak pan sesana lagi dibanjurkan di Cikahuripan. Si lu kurang sebel mangke tinggal uyu ke Cikahuripan. Tak setik ewang. Urang asyun selawat sifa tilu wangsulan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin inna qulubi wa dawaiha wa afiyati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.